Kos gitulah. Urang mah sosok supi teh hanya di pondok pesantren neuleuna model Abuya, neuleuna model Syekh Asnawi, neuleuna teh urang teu nyaos sosok supi model Maulana Hasanuddin kumaha baheula teu ka zamanan. Emang kumaha kitu Maulana Hasanuddin? Pan Maulana Hasanuddin mah make pangsi, calana hideung nu mantak ku hari diteruskeun ku urang Banten ge, eta teh tuturunan Maulana Hasanuddin. Yen teh mah make pakeun pangsi hideung, Maulana Hasanuddin mah make iket ka dieu. Kos kitu nya nama Esa aya jelema anu macam-macam tinju ku nya nama. Beo Maulana Hasanuddin kumaha kitu sosokna lamun urang? Leuleu maca sosok Syekh Maulana Hasanuddin zaman eta ngajawara geulang baharna gede. Ji, mantap si ayah kiai maka gelang bahar. Nah, eta singa ada ngadukun berarti. Orang rawun nele, ulan nele, nele sepihak, dile ku urang. Sosok-sosok ahli sufi internasional, kumaha Syekh Junaidi al-Baghdadi, kumaha Syekh Abu Bakar Shibli, kumaha deui kitu Rumi, kumaha deui Pansuri, kumaha deui dan lain-lain sebagainya. Sosok-sosok ahli Allah bekingenahin ke kabeh ditu na jejera. Allahumma ya qadi al hajat. Allahumma ya qadi. Dina ieu pasol kimusannif hazal kitab rek nerangkeun tentang persyaratan jadi pemimpin di sebuah negara. Khalifah lamun di negara bersyariat. Sultan, amir, presiden, raja lamun di luar negara syariat. Sebuah negara digambarkan okos kapal ku Kanjeng Nabi. Di mana-mana kapal ieu nahodana jitu maka penumpangna bakal tentrem adem. Di mana-mana nahodana oleng, gulak gilek luak leok, atuh penumpangna mabok, araruta, gering. Cara ngalempangkeun kapal nage sing hade lantaran puguh rute jeung jalan. Ketika sadaek-daek ngalempangkeun kapal engke bisa nabrak karang. Lamun geus nabrak karang ap kapal bocor, lamun geus bocor lain nahodana anu ringsek. Kabeh penumpang koit. Maka supaya ngeunaheun ieu leumpangna nagara, Al-Qur'anul Karim nu dijelaskeun ku pidauh jungjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diijmakeun ku para ulama ngajadi sababaraha syarat ilah nuku urang rek dibahas. Lantaran di negara teh ieu masyarakatna beda-beda, fluktuatif, berbagai golongan jeung kalangan. Aya nu kalangan ekonomi, aya nu kalangan siasah berpolitik, aya nu kalangan budaya, aya nu kalangan petani, aya kalangan bahari perlautan,
aya anu kalangan pergajahan, permonyetan, perhewanan, perleuweungan, aya anu kaum buruh, aya kaum santri, aya kaum LLD. LLD teh artinya luntang lantung. Sedangkan di negara tersebut kabeh ngabutuhkeun perlindungan, rojongan jang supaya lempang ieu negara. Ketika kaum buruh hayang lempang, kudu aya menteri perburuhan jang anu nangani tentang kelangsungan jeung kemunduranana kaum buruh. Pertanian kudu aya menteri pertanian jang kelangsungan maju mundurna tentang pertanian. Perikanan kudu aya menteri perikanan. Perbesian menteri perbesian. Perbatuan kudu dibuat ku ari menteri batu cincin. Supaya aya perlindungan. Iji sing hade besi batu sambarangan batu dijieun cincin. Uguh batu koral dijieun cincin. Ieu geus penyelewengan. Laporkeun ke menteri perbatuan. Uguh batu bangkong dijieun cincin kunyana. Iyalah penipuan-penipuan. Sadaek-daek bae ngahargakeun batu cincinna deui. Aju kunyana teu dijelaskeun asli jeung sintetisna. Atawa ieu plastik maka perlu jang panyalindungan masyarakat. Sebab loba nu ngeluh meuli batu 300.000 herang ternyata horeng plastik. Hanas teu nyangu we eta pake meuli batu. Plastik. Nah, kamana nyana berlindungna kan hese. Maka kudu aya menteri perbatu cincinan. Usulkeun ka blusukan ka ditu. Dan berbagai-bagai tentang nu dibutuhkeun jang berlindung masyarakat supaya melaju dengan pasti. Maka teu meunang sembarangan yen seorang Imamul A'zam, pemimpin nomor satu di urang RI 1. Maju mundurlah negara tergantung kumaha manehanan. Ketika dipimpin ku Pak Karno terasa jelema menjadi palalinter berpolitik. Ketika dipimpin ku Pak Harto terasa pembangunan-pembangunan tisuklak tiseklok. Walaupun urang teu jauh jero-jeroanana. Apakah urang ngahutangkeun apa boga hutang? Beres Pak Harto langsung Habibi. Caroplok negara. Beres Habibi, Ibu Mega aset dijualan. Pimpin ku Gus Dur, marhaba unggal lembur. Pimpin ku SBY, kamari iye. Teu jelas arah kamana jeung kumahana. Kuari dipimpin ku blusukan. Gorong-gorong kuari lalesang. Kulesang-lesangna berikut ujung nubuleudna teh non ngaranana. Hah? Nubuleudna teh para di Cina ngaranana.
gorong-gorong na teta nutina semen. Bis, bis na dicoplok-coplok bentuknya. Supaya lancar, tak iya Pak Bimpi. Lantaran di urang malain negara syariat, negara demokrasi Pancasila, berlambang burung Garuda, dengan NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, dengan kesepakatan seluruh bangsa Indonesia, kita membuat negara NKRI. Dek dirobah kurang, wajar. Asal sanggup ente. Kurang dek dirobah ngajadi negara Islam. Atau mangga bahaya kabehan mah. Ketika saware hayang, saware ente. Bagi dua atuh. Ketika saware, dua per tilu. Mung, seperti lu hayang. Bagi tilu. Emang roti. Main bagi-bagi bae. Tetep kudu dipertahankan kesatuan Republik Indonesia. Ite lain sembarangan menang ngahijikan bangsa Indonesia dengan berpatokan nuku urang diaji terus Bhinneka Tunggal Ika. Lain lalagan. Tak, ialah negara Republik Indonesia lain berdasarkan syariat, tapi berdasarkan demokrasi. Dirasakan kurang demokrasi teh. Alhamdulillah, nusugi makin ngeunaheun, nususah makin acak-acakan. Nu gagah makin uncang-uncang, nu lemah makin kadedet. Ini rasakan kurang di tengah-tengah hirup pikukna negara, dedengean tikaler tikudiul, wah macem-macem. Dirasakan ku bangsa Indonesia di jerona ternyata horenganan kurang aya keadilan pihak pemerintah terhadap rakyat, maka mual eren-eren demo terus. Tinggal ditanyakan menaon si permasalahan anak. Wallahu a'lam bissawab. Naon meureun nu dimasalahkeun? Sebab naon? Sebab kula mah santri. Santri mah teu boga masalah. Boga duit 100 juta ge gua dating rerasan. Neukeur ka mana boga duit 100 juta ge? Ai batur mah boga duit 100 juta teh. Lah 100 juta mah ceuhil. Tuh. Santri mah boga duit 100 juta ngageter. Ngageter sih aing di kampana boga duit 100 juta. Apa kawin deui bae kitu? Jelema teh aya nu boga duit 10.000 gede, nu boga duit 1 juta gede, aya nu boga duit 10 juta gede, aya nu 100 juta gede, tergantung kumaha kelasna. Aya nu boga 1 triliun asa leutik. Kuari ye, kuari. Lamun Burijal Bakri boga duit 100 triliun, leutik kana mah sebab hutangna. Hutangna. Ye, emang uang atuh ngananan urang. Urang mah geus geunaheun jasa. Naik motor berkoan mantep. Deres berkoan rem kurang rem. Seserian keneh bae. Nabrak kotok seuri keneh bae. Urang tah bandingkeun deui jeung Abu Rijal emang kumaha kitu nyana mah puyeng pusing emang kumaha lain lalawara deretan-deretan kaitan-kaitan anu aya hubunganna eujeung nu di Jawa teh naon karek Lapindo eta hutangna beuh mantek kadena kula bae lah kaluar eta aduh kaluar teh mati imah aing mah. Ingat negara Indonesia lain negara syariat, negara demokrasi cuman mayoritas baheula 90% Islam. 10% hanya kafir babagi, Kristen, Katolik, Buddha, Konghucu, Hindu,
jeung agama lain. Karena nyana berkembang biak terus. Urang geus sarua berkembang biak, persentasena kuarin nyana naik menjadi 20%, urang jadi 80%. Nu 80% lain lalagaan kuantitas loba. Lain lalagaan loba jasa. Sok. Sakabupaten Tangerang, Serang, Pandeglang. Beuh, loba jasa tah sakitu ge. Kuarin nu sok salat. Tina 80% bagi dua nu sok salat jeung nu teu sok salat berarti 40%. 40% teu salat, 40% salat. Nu 40% nu pinter. Lalakon salat na nu nyaho kana syarat jeung rukunna 20%, nu 20% teh. Nu 20% nu nyaho syarat rukunna nu husu jeung nu teu husu. Salah ya persentasenya bagi letik wae. Letik tah. Lewatna ke Islam ke ciut lain lalaga. Tah di negara urang sanajan negara demokrasi tetapi disebutna demokrasi terpimpin henteu murni. Sanajan di urang demokrasi teu bisa diakurkeun jeung di Amerika. Sebab di urang demokrasina mayoritas Islam. Organisasi Islam lah anu milter kana kelanjutan negara. NU terutama nu jadi rujukan negara. Setelah Bahtul Masail mendominasi NU, terus laporkeun, laporkeun, laporkeun kekurangan-kekurangan negara, dibahas, jadilah rujukan. Geus ngeunaheun aya filter. Tetapi saat ieu deuk dimurnikeun demokrasi, hayang demokrasi murni cara Amerika leuwih parah. Sakieu ge urang aya filter sakieu terpimpin komo mun dimurnikeun, maka gubernur Jokowi Jakarta nyana tetap hayang demokrasi murni. Ulaya halang nanaon cekianlah pokona demokrasi selama tidak itu bertentangan dengan undang-undang, silakan-silakan saja pakai jilbab, ulah pakai sempak, ulah enggak menurut gitu hiburan-hiburan, silakan selama itu ngeganggu kos gitulah Ahok tante kos itu seneng atau tidak seneng terserah. Keberadaanana seperti kos itu, kemajuanana politik jeng perekonomianana can karuhan. Tapi kebobrokan mak gak jelas. Seneng orang atau teruskan, tidak seneng atau orang naikkan atau orang nurunkan mentak naon. Ngomong mak heeh oke, praktek no buase. Iba kercerita keberadaan negara orang kos itulah kaya. Tidak bisa sumput salindung. Mabok diperbolehkan ku Ahok. Atau teman senang-senang masing-masing. Cek tandek naon makai kudu di ilegal-ilegal. Legalkan. Tenyahonya nah di Indonesia mayoritas Islam. Tapi kok segitulah kaya nih. Ini bukan negara saraya ceknya. Judi silakan. Numatak marak deh kuari judi. Masya Allah. Lain di Jakarta baik. Ternyata koprok di Pasar Kemis. Muncul kembali. Ya Allah, eta si koprok udang deui. Nyana ge ngomong eta si koprok, eta hulu-huluna teh naon ngaranna nu kituna? Ngaranna naon sih pamannya nyaho aing mah henteu. Nyana ge ngomong terima kasih hok cek nyana. Naya terasa kurang kuari santer urang mabok makin menjadi-jadi. Zina makin menjadi-jadi. Judi makin menjadi-jadi. Sebab nyana deuk ngamurnikeun demokrasi. Betah urang hirup di negara demokrasi model kieu. Terus kan. Henteu betah atuh berpikir urang. Urang nu ngeusian di negara urang. Jalain negara nu lurah lain nu camat lain nu si blusukan. Nu urang. Betah. Terus kan. Teu betah. Robah urang. Baik. Merubah negara.
atas nama demokrasi dengan syariat atau merubah undang-undangna mantak raung. Mulailah orang hayangin DPR atau nurada bener. Kiai lah. Gion kurang si kiai. Awas ianya, nitip aing negara aing ya. Aing milisia guys. Pokoknya penting bener sia. Ngejalankan negarana. Awas ya. Oke. Barangnya jadi DPR boro-boro ngapa bener negara. Jandelana temuka jandela mobil goblok jasa. Nyana liwat ditutupkan jandela enak jasa orang. Sia-sia kuaing di bodem sia kuaing. Iyalah seputar negara orang gua sekarang. Orang dek ditipkan kasahadei DPR geus eueuhan ku orang dipercaya. Lurah asal geus jadi lurah bae lain ngurusan masyarakat ngurusan dirina bae ka Karawang ka Subang. Kitu keneh pa camat, kitu keneh bupati. Ieu kabeh geus henteu aya kesempatan ngaji. Naon teh nu ngahalangan ka ngaji? Jabatan. Berarti jabatan membawa laknat. Naon nu ngahalangan kana embung ngaji? Kakayaan, kakayaan mawa laknat. Naon dieu nu matak embung ngaji? Oh, kagagahan, kagagahan mawa laknat. Kuhari ngana ongkang-ongkang asa aing jadi pejabat, asa aing gagah, asa aing hebat. Sakedeung deui sia mun geus modar, dileg-leg sia ujian aku kuburan. Kutitipkan kuburan kepadamu leg-leg tak para negarawan. Risak-risak des. Aing hayang nyaksian engke di akhirat. Kumaha coba hulunya na. Aing geus dititipkeun ka DPR, DPR teu becus. Sarua jeung kutitipkan kabupatenku kepadamu wahai bupati. Untuk kelanjutan pembangunan-pembangunan yang ada di Kabupaten Tangerang. Aku sudah bersikeras membelamu, wahai bupati. Tetapi kenapa engkau nongkrong-nongkrong saja? Begitu pula aku titipkan provinsiku kepadamu, Tut. Tapi ternyata begini keadaannya. Dan kutitipkan negaraku kepadamu blusukan. Apa hasilmu setelah beberapa bulan ini? Aku sedang menunggu kelanjutan politik. Aku sedang menunggu kelanjutan perekonomian, perbudayaan, peragamaan, dan lain sebagainya. Ternyata per detik ini engkau hanya main-main saja. Akan ku ambil kembali tudungmu, kenongmu yang ada Garuda, ntar ku pacokin sama elu. Nah, iya maksudlah orang sadar, pek tetei orang hirup di negara demokrasi, sok atur atuh sesuai dengan aturan-aturan anak. Abeh karasa kurang, iya, kurang rakyat asa, ku urang teh asa, aya pamimpin. Nah kos gitulah, terek ngarobah ngajadi negara syariat angel tama, tebusan lagi kudu nyawa tama. Tetapi ieu bae laksanakeun, ieu laksanakeun, ieu. Nah, di mana sih ieu kekuranganna ieu? Negara datang ka mandeg kos kieu, pengusaha kuari tiarap. Kamari ieu mah tiarap ge ngoser, kuari mah teu bisa ngoser-ngoser acan. Tu ente seserian ge jalin pengusaha. Paling rugi, aing rugi cenah dagang sabaraha duit? Aduh, rugi 500.000. Rugi 500.000 mata mah dihitutan bos gitu. Batur mah kuari lantaran boga pabrik. Sementara ieu perekonomian teu jalan, nyokot duit negara kapan eta teh? 100 T. Kemudian mandeg kuari ieu teleumpang per bulan harus bayar ke bank berapa untuk negara? Lamun 3 bulan sabaraha sementara produksi teu jalan, dolar can jelas 13 persekian. Ieu can jelas ekspor imporna. Endek kumaha coba? Maka kuari tas geus dikarencengan gunan. Bos geus diasup-asupkeun bajuna ka dieu. Tiket geus baleuli nya. Bos mau kemana? Mulang mudik.
Emang kenapa ulah? Enggak usah tanya lu ah. Gua ngoser, tahu lu ngoser. Hailah sebuah negara. Maka kuari di dieu urang deuk nyaritakeun tentang persyaratan memilih pemimpin. Persyaratan jadi pemimpin. Orang yang bagaimanakah yang layak menjadi pemimpin di sebuah negara. Masya Allah. Kurang kumaha sebenarnya mah. Ieu urang mengkaji tentang kenegaraan. Syaratul imam kaunuhu syaratna jadi presiden, syarat jadi raja, syarat jadi khalifah ayat 10. Masya Allah. Coba ayat imamul azam RI 1 pemimpin nomor 1. Aya imam, imam biasa di bawah imamul azam. Ialah menteri, gubernur, bupati, camat, lurah sampai ka eta. Pemimpin urang 10. Kehiji kaunuhu musliman ayana presiden kudu beragama Islam. Presiden kudu agama Islam. Gubernur kudu agama Islam. Bupati kudu agama Islam. Camat kudu beragama Islam. Lurah kudu beragama Islam. Muslim ulah kafir. Sanajan lurek diurusna loba kafir, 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 tetap pemimpin mah kudu muslimah. Numandak Jakarta hiji tadoraka urang Jakarta milih pemimpin Ahok. Salah urang Jakarta, Jakarta kene janu marimpin marilihna. Ketika harita musyawarah ai praktel salah satu kiai moal dicaritakeun ku kula kiai nangaranana. Ceknyana ini kan bukan negara Islam, ini mah negara demokrasi. Yang penting kan walaupun siapapun pemimpinnya akan melaksanakan undang-undang yang telah disepakati oleh Dewan. Maka dengan demikian dia mah hanya cuma sekedar memimpin pelaksanaannya undang-undang. Eta meureun geus seubeuh teh nyata kumaha teh ngomong kos kitu teh. Heeh, wallahu a'lam bissawab. Sajana kiai ulah hayangnya jamaah. Budak letik sama. Ngadenge tuh gue lagi jadi deket tuh Tangerang Jakarta mah deket. Gesepakat organisasi Islam termasuk Jakarta datang malah pemimpin lagi ke tengah kade ke imah minta doa anak. Boom menggebu nyana teh adek berjuang akan kitu naon ngaranna tidak akan memilih kepada yang kafir. Ngan sakali doang ngomong nak kaditu kalina, kaditu kalina. Suaraan malah ditayangkan gue. Barang jol muncul deh, ganti mobil. Watak di urang teh kos gitu. Watak di urang kos. Masya Allah. Nomor kahiji syarat seorang pemimpin teh kudu beragama Islam. Liyoro'iya maslahatal Islam wal muslimin. Supaya nyana melaksanakan untuk kemaslahatan-kemaslahatan Islam jeung kemaslahatan umat-umat muslimin. Maka pala tasihut tauliyatu kafir. Tesah memimpinna kafir walau ada kafirin. Walaupun untuk orang kafir deui. Andai kata loba orang kafir tetap lu jadi pemimpin kudu muslim bae.
Geus mulai di urang gugur hiji tah gubernur ieu keur daerah urang Pulau Jawa. Encan di luar Kalimantan misalna, Sulawesi misalna dan lain-lain sebagainya. Kuy kitunya aya sabaraha bupati non muslim, sabaraha gubernur non muslim terketahui kuari. Dinu mayoritas Kristen pasti lain muslim. Dinu mayoritas Hindu pasti lain muslim. Bali misal dan lain-lain sebagainya. Tetap kudu muslim pemimpin. Nomor kahiji syarat Imamul Azam kudu beragama Islam. Sebab anu paling loyal mah agama mah Islam. Anu paling ngeunaheun mah agama mah Islam. Anu paling tidak kaku mah agama mah Islam. Lamun aya jelema anu menyatakan bahwa Islam kaku, can nyaho ka jejerona Islam. Islam mah makin luhur agamana, makin tasawuf, makin loyal. Ulah dianggap tasawuf makin kaku, justru tasawuf makin babari jelema jeung tasawuf, jeung ahli tasawuf mah. Makin indah, serba meunang bangunna jeung ahli tasawuf mah. Lamun urang cicingna bareng jeung ahli fikih bangun serba kaku, tapi lamun bareng jeung ahli tasawuf bangun serba meunang. Kok bisa kos kitu sih? Kitulah Islam ngatur. Ai kitu mah berarti bertentangan. Teu bertentangan, hanya jelema nu kurang mendalami ilmu Islam bae anu tegeg. Kurang ngeunaheun tegeg. Contoh, jelema nu ngaharamkeun speaker jeung Islam bae anti sasalaman. Tegeg kan kos kitu nanaonan. Giliran mah dibere duit ku anti speaker diterima. Kuno make speaker diterima. Sasalaman mah embung. Aisyah ku bolon-bolon teh sih. Tegeg ngaranna. Nah, kaku eta kos kitu. Islam mah teu kaku, makin tasawuf makin teu kaku. Urang lamun neuleuh sosok Gus Dur, sosok manusia sufi eta teh. Ya sufi mah engke ge loba macem-macem. Nu qodiriyah kumaha, nu naksabandiyah kumaha, qodiriyah naksabandiyah kumaha, tijaniyah dideuleuh ku urang potongan sosokna. Potongan-potonganana jeung gaya-gayana urang bakal nganyahokeun. Utsmaniyah kos kumaha, Syadziliyah bakalna kos kumaha, Ghazaliyah kos kumaha, Rumiyah, Rumi misalna kos kumaha, Pansuriyah kos kumaha, bakal kanyahoan ku urang gaya-gayana. Kabeh sufi. Apa bertentangan lu ieu jeung henteu? Satu, ketika geus ma'rifatullah moal aya perbedaan. Zohir bisa bae perbedaan. Nuntak tenang-tenang wae, ahli sufi mah kalem bae. Gus Dur biasa bae. Henteu dirobah, gusna teu dirobah kiaina, sanajan tilok make kopeah. Tapi nu lain sufi udeng-udeng lah gede, robah. Kuari jadi bajingan. Kamari make udeng-udeng, kuari udeng-udengna tetep dipake, masih kena disebut bajingan. Gus Dur henteu, naon? Ada sesuatu di benak hati. Anu teluntur walaupun dibawa kemana baik. Istilahna tetap baik. Cai laut dibawa kemana asin baik. Robah kumat. Mal bisa. Memang geus berkarakter, karakter asin-asin baik. Kos kitulah. Urang mah sosok sufi teh hanya di pondok pesantren. Neuleuna model Abuya. Neuleuna model Syekh Asnawi. Neuleuna teh. Urang teh nyaho sosok sufi model Maulana Hasanuddin. Kumaha baheula teu kazamanan. Emang kumaha kitu Maulana Hasanuddin? Pan Maulana Hasanuddin mah make pangsi. Calana hideung nu mantak ku ari diteruskeun ku urang Banten ge. Eta teh turunan Maulana Hasanuddin. Yeuhna mah make pakeana pangsi hideung. Maulana Hasanuddin mah make iket ka dieu. Kos kitu nya mah esa aya jelema anu macem-macem tinju ku nya mah. Beo Maulana Hasanuddin kumaha kitu sosokna lamun urang. Neuleu maca sosok Syekh Maulana Hasanuddin zaman eta ngajawara geulang baharna ge gede. Ih, mantap gue si ayah kiai maka gelang bahar. Nah, itu sih ada yang ngadukun berarti. Orang rawun nele, ulah nele sepihak. Dile ku orang. Sosok-sosok ahli sufi internasional. Kumaha Syekh Junaidil Baghdadi. Kumaha Syekh Abu Bakar Shibli.
kumaha deui kitu Rumi, kumaha deui Pansuri, kumaha deui dan lain-lain sebagainya. Eta kan sosok-sosok ahli Allah. Beki ngeunaheun ka kabelah dituna jejera. Ye, beki tasawuf beki bebasa. Sebab lawan geus menjaga hati. Urang guari tokoh ketua Thoriqoh Indonesia Habib Lutfi. Urang lamun kapangih jeung Habib Lutfi di bandara moal pajar tokoh Thoriqoh. Make kaos mercek. Make lepis bukna dibeureuman. Da kumaha coba? Hayo. Ieu na jaketna jaket kulit dikadieukeun. Beh, El Pacino mah eleh. Tapi tetap bahaya Habib Lutfi diboro oleh seluruh masyarakat, seluruh manusia. Nu resep lu teresep sabodoan ya nama. Sia teresep kaik pek bae, sia resep kaik aing mah kieu bae Habib Lutfi. Ende kumaha kitu bae jalma. Kunaon eta? Teu robah aya di dieuna. Aya Allahan. Urang mah neuleu wali teh asana meureunanna nu make jubah ngambai ka handap. Udeng-udengna sagede Vespa, Vespa. Aduh, ieu nangangsar ka handap. Boleh-boleh bae sih eta sosok wali nu mana kan gitu. Jadi kuari urang lamun neuleu gambar wali songo, aya nu salah sebenarnya mah. Henteu kabeh make udeng-udeng. Lamun urang neuleuan bacaan coba ge sosok wali-wali songo, emang kabeh make udeng-udeng? Henteu. Sia Sunan Kalijaga mah henteu make udeng-udeng nya mah. Kadang tuh make kopeah, make iket jana mah terus mamawana mama suling bae. Ye, nu mantek di lembur besi anu mama suling. Ya kira ya, keur carita ahli Allah aya jalur-jalurna. Ketika negara dicekal ku ahli Allah beki luas. Ngan tegas. Waya payahan-payahan wae tetep teu kaluar dilepiki ngan nyanana ngeunaheun mawana ka urang. Kos kitulah yeuh nomor kahiji musliman. Nomor kadua syarat jadi presiden, raja, khalifah, mukallafa. Tapi ya orang lamun nyaritakeun presiden mungkin kurang pas lantaran ieu mah keur carita khalifah. Tetapi karena mayoritas Islam di urang anggaplah presiden teh setengahun khalifah. Setengah lah. Jadi berarti tetap make aturan ieu. Hiji muslim. Memang aya aturanna di Indonesia teu meunang. Teu meunang presiden agamana lain Islam teu bisa di urang. Mantak kamari ieu diragukeun ge Jokowi teh muslim apa henteu. Nyana teh Islam apa lain sih nu sabenerna Jokowi? Cek sawareh lain Islam, cek sawareh Islam, cek sawareh lain, cek sawareh Islam. Kajen teh mah urang mah teu nyaho urang lembur atuh. Teu nyaho Jokowi urang mana, Islam jeung lainna urang mana? Ai pas salat dampalna ngacung. Berarti kan tilok salat. Aya nu kakula ngomong langsung mah terang-terangan langsung kakula ngomong ke kiai. Waduh. Itu mah Jokowi salat duhanya cek jana rajin bener. Tahajudnya luar biasa. Wih, orang bilang dia itu bukan muslim. Waduh. Dia mah wow, duhanya luar biasa. Kukula didengengkeun mah ya seneng milih kiai apa milih presiden sih. Kae ngomong-ngomong kos gitu ye. Maksudna mah nyana dek ngajak abeh kula milih nyana. Weh, teu bisa. Aing mah moal ka jeung kukum moal mali nyana. Sebab teu dibere duit panaingna. Aduh, getol jasa cek jadi teh. Ngan aya sok keras ka diri sorangan. Memeh dijawab ku kula. Eta pejabat, du datang ka imah pejabat kelas atas teras atas. Hirup kene kuari ge. Wakab jeung kula. Kula mah sok keras ka diri sorangan, cek kate. Boro-boro sapangkat nyana aing ge nu di imah bae salat duha kadang-kadang henteu. Cek kate aing memeh ngajawab sia aing heula ye. Kadang-kadang aing ge henteu salat duha. Ih, aing bae nu di imah bae salat duha istiqomah qop-qop istiqomah hese.
komonyana aing lain suzon lain tapi dirasakeun ku aing emang kumaha eta salat duha beuh coba ge pedagang bae di urang tukang karung aya nu isi koma salat duhana tapi dituna iya deui nyana babo ngamak percaya teu percaya nyana ngomong ngebudak-budak ka aing teu percaya seutik aing ge eungap salat duha teh aing ge eungap atuh komo nyana kitu bae ye can pugu cenah nyana mah nyana atuh kiai mi kiai nyaho aing ge aing bae ye anu sok nitahan salat duha kadang-kadang henteu aing teh ngomong hebat-hebatkeun salat duha leh bohong aing mah wani jajaban bohong sok aing barengkeun jeung nyana sabulan bae coba nyana salat duha henteu buat teh lohor ge henteu cekna salat kumaha meureun teh aing teu percaya bejakeun ka pejabat anu datang ka imah aing aing teu percaya jatuh lain keur ieu ge geus keur ieu geus hareupeun nyana gagah percaya geus ngukur kula ngomong langsung di hareupeun nyana enggak percaya saya kalau dia rajin salat duhanya kok bisa begitu saya kan terus-terusan bohong nyana ngalamun bae dikitukeun bohong salat yang lima juga tahu. Emang kenapa? Kan ada tandanya orang yang sering ibadah mah ada sinar alif. Nah, geus mulainya nak bingungin. Di jidat itu ada sinar alif, ada sinar ba, ada sinar jim. Itu yang mengetahui hanya orang-orang tertentu. Orang yang walaupun bagaimana rudinnya, tetapi dia istiqomah ibadahnya ada sinar alif di sini. Kayak apa? Itulah yang susah. Ntar gua tabok lo. Cek yana aing teh nyahoan meureun, boro-boro pejabat kiai ge ka nyahoan sebab sinar alif, sinar ba, sinar jim aya di dieu. Jelema kajeng teh ing kukumaha ge nu sok tahajud maca ka nyahoan bae, aya sinaran di tarangna. Kumaha teh ki kos PKS lain. Tama angel nganyahokeun ka dinya mah angel. Geus pokona mah lebih nyaho lah paing mokeun mah. Kebesisian nyeun alif ka di dieu. Eta mah lamun urang geus nyao kana sirrul asrar. Teu kudu loba om. Ya kanyahoan. Kanyahoan jelema nu mantak kanyahoan. Oh iya berarti sering hudang tipeuting. Kanyahoan mah ge kanyahoan. Nu mana tuh itu tuh. Kan ideung hudang tipeuting nonton bola. Ya Allah. Eh bangsa banget bola kabeh. Teu kaya ho, ada wong teu kaya dulu mun teu dibere jawab kos kitu mah saliru. Betul. Mantak kajenting make kaos, kajenting make baju biasa sebab eta mah zahir aya sinar di dieu moal saliru. Wow, teu tetep bae. Kos dongeng di kapal tadi kapal. Ayo jelema make jubah di kapal make samping make calon make kopea pun make safari. Aya jelema rudin jasa. Rudin aja rudin deui. Ngobrol tadi tengah-tengah nugara raya teh ngobrol. Ngobrol teh, "Ai kamu dari mana?" Kan rudin teh di tengah-tengah nugara raya teh kiai segala ustaz santri. Meureunna eta mah grup pejabat deuk ka mana meureun teh naik kapal. Kapal cai. Bumbung bener mana ilu jeng kontingen masalah tak aja nih. Nah ditanya kamu dari mana? Oh saya mencerak orang mah dari anu. Oh iya. Oh kamu? Berarti kamu masih apa namanya bangsa? Iya. Kamu agamanya apa? Agamanya Islam. Suka ngaji? Jarang. Ngaji ya? Cek yang tadi. Nah sehat toh. Kuno mah kesapari teh pejabat. Kalau kamu bangsa Indonesia ngaji, sekena yang bagus banyak kiai ini yang saya bawa nih kiai-kiai ini. Nanti kalau udah ke pulang lagi ini ngaji ya sama kiai ini pesantrennya anu kiai ini. Oh iya sekena tek itu. Kamu udah bisa enggak belum baca Quran? Ya, dikit-dikit mah bisa. Kalau lancar mah enggak, sekena tek. Harus lancar. Ini Hafizul Quran yang ini nih. Yang ini Hafizul Quran nih, yang ini Yuri nih, Yuri nih yang ini. Ih, yang ini mah juhri nih, yang ini mah. Nyana geus, oh iya, geus kikituan bae tah.
dinasehatan nu araya di dinya ta rakyat Indonesia di kapal terutama eta ta Nurudin teh be. Kamu belum pernah belajar nyantren ya? Belum saya mah. Nyantren ya nanti ya. Kalau enggak ada modal nanti bilang sama bapak. Ya, ya. Pengen terus be dinasehatan. Tekebel, tekebel kapal oleh. Kiai, oh ada apa ini? Ada apa ya? Nu tadi hafizul Quran ge sarua. Ah, ada apa ini? Eta mah Nurudin ge bae cicing. Kok mau pejabat numpak ke safari? Wah, wah. Rasanya mati kita di. Mati kita di. Tapi Nurudin mah ge terus. Wah, oleng makin menjadi-jadi kapal. Oleng makin menjadi-jadi. Wah, pohara jasa. Tapi nyana mah diuk bae Nurudin mah. Karena geus pohara jasa bakal tikelebuh. Didatangan tah kuno tadi ngana sehatan kumat kamu diam aja saya kan enggak bisa baca Quran ceknya. Makanya saya diam aja situ kan hafizul Quran kok oleng sih situ mulai ngana nyemes geus tah situ yang talar Quran kok situ yang oleng situ tadi yang ngomong-ngomong pesantren kok di situ yang bingung saya mah kurang pati bisa baca Quran saya mah enggak pernah nyantren tapi saya tenang aja sebab di hati saya ada Allah. Kabeh kaget, oleng makin menjadi-jadi. Wah, wah bayar kalau riuk-riuk nyawa tenang, we. Malah nggak rokok, tolol. Sial jasa nggak rokok jana. Sud, panjen gereget ya tak? Panjen gereget tuh tadi pejabatnya lu ngerokok lagi. Ini saat kritis begini ngerokok. Siapa tahu ceknya ngerokok jadi doa. Pan figure geten bayar tak? Tapi kereketin banget terus lantaran nyana kaderna tenang akhirnya terus datang ke nyarana KB coba-coba ini kita supaya nahoda nage datang coba-coba bagaimana oh ternyata Quran bukan sekedar ditalar fikih bukan sekedar dijelaskan ternyata agama-agama jangan cuma sampai di bibir saja, sampaikanlah di kalbu. Dengan sampainya ke kalbu, Allah nur ilahi ada di kalbu, mati hidup ada di kekuasaan Allah. Tenang aja sih, bukan gitu kami nggak mau mati. Walaupun nggak mau mati, wah ya mati-mati aja. Ceknya na, asana ya menurutin orang Jakarta bayinya. Asana Tanjung Priok aja nggak koma aja. Kau yang mati ya mati aja, lu nggak usah susah-susah deh. Lantaran kebingungan minta cobalah berdoa. Kiai aja yang berdoanya, yang udah hafal doanya banyak. Saya kan bodoh, lantaran oleng jadi saya nggak bisa doa, lupa doa semua. Yang hafizul Quran dia minta aja coba berdoa tuh. Atuh di situ yang talar Quran enggak usah doa-doa. Quran itu adalah kalamullah. Baca aja Quran. Lupa saya Quran juga. Dahsyatna goyangna ifam. Kapal paroh kabeh doa poho segala poho. Eta mah okos urang. Baca Quran bisa, maca ayat kursi bisa, maca naon bisa. Pas bagi pocong. Padahal nyeri auzubillah. Cibeda setan raja tetep ah, ya cak setan teh kakarak saki ye aing saya geus aaan eta poho auzu aya ge hate atuh kok kosit mah poho eta mah deres pasti aaan kene aja pe ini asana paeh ku pocong nyana. Nah lantaran kabeh geus oleng kakarak ceknya nanti ya saya mau berdoa lah minta sama Allah barangkali aja diijabah setelah merokok ntar saya merokok dulu di belum habis sekian rokoknya dikeselin wali mah kos gitu jadilah nggak rokok karena nangis datang tak kaya nanti ya kanan merek kiai wakil gak geter-geter. Pejabat geus gageter-geter kabeh, geus gageter-geter dugara raya. Nyana malah neuleuan merek rokok. Geus beres, fat. Saya doa ya sama Allah ya. Enggak usah diaminin lah sebab situ mah katanya ahli korupsi semua ya. Enggak usah saya aja sendiri. Saya yang doa, saya yang amin sama Allah. Oh. Teu kadayeng ngadoana. Langsung bae bontotna dikalaut ke.
saya titip sama kamu Bang Tot. Ya, laut supaya tentrem, bilangin salam dari saya ya. Loh, barang diasokan kada. Laut cicing. Laut cicing. Teu kiai bontot ka mana nya? Oh, kai kiai neangan bontot, tolol teu coba. Ye, tu kudu haju neangan bontot. Bontot di salaman doang. Atuh cicing laut. Wali teh kos kitu. Didielah aya sinar Ali, didielah aya sinar berbagai tingkatan-tingkatan. Jadi ieu mah zahir doang. Nah, kos kitulah nu mantak hati-hati. Tetap sanajan kukumaha ge presiden, gubernur, bupati, pejabat neuleu nyana ka kiai. Ka kiai itu mah teu sieun. Sebab kiai itu gaing teu sieun. Sebab kuhan sih oh, nyesnya harus jaga. Kiai itu, nah, kau mau kiai itu mah, proposal lah gaya kayaknya di kantor. Terus ya, tapi si anu masih, kuhan diberi tilok dai, ngomong sadaik nanya nabai. Apa kau ini kumai? Siun yang lagi, ye, wali doakan selamat sih kau ini. Awas ya, emang kumai gitu, ki, atau wali mama anjur. Awas ya gue yang di akhirat batur ngahiji siapa mual malaikat kau ditukun sombong amat ya kira cerita sombong atau mah tetep baik tuh bisa dibohongan jelema anu iman ke Allah sebab roh nanti Allah nyana nyahuin kan nu bener jeng nu te bener ketika nu bener sieun kajen sebrutal brutal lah pemerintah sieun ke ahli Allah mah. Sieun. Ya nyana gitu, minta doa anak ahli Allah. Saya doainnya Pak Kiai. Saya mau naik lagi. Ya ini dua periode jadinya kemarin saya naik lagi doanya Pak Kiai. Pengen apa Pak Kiai? Waduh, segala nawaran pengen apa. Eta kos gitu tah. Ya ieu wali mah hese. Jadi can karuhan nu make sorbana gede hebat. Mendak sing hade kanu make lepis buat teuing eta wali. Ah, besi ke barang kapanggih di jalan aya awewe make lepis asana wali. Iya asal lah ye segurang ye. Atuh sia wali eta bogoh bae eta burung. Nomor kahiji musliman nomor kadua mukallafan kudu mukallaf. Lantaran lia-lia amrong nasdek marentah ngurusan urusan berbagai manusia nu tadi tea jang melindungi melangsungkan naon nu bakal aya kamangpaatan di negara tersebut berbagai urusan maka sebagai pemimpin kudu mukallaf. Jamual beres lamun ieu negara dipimpin ku lain mukallaf budak leutik misalna jadi presiden. Moal beres ieu negara lamun dipimpin ku lain mukallaf nu edan misalna. Moal beres ieu negara lamun dipimpin ku jelema anu kitu ayan muter negara tuh. Moal beres tetep kudu mukallaf sebab budak leutik lain jang urusan batur dirina ge urusane nu edan lain jang urusan batur dirina ge urusane nu ayam lain jang urusan batur dirina ge urusane nu mantak kudu mukallaf cek Kanjeng Nabi naudzubillah min imaratis syibyan ngelindung urang sadaya ka Gusti Allah tina kepemimpinan budak sebab lain kita mimpinnya nama kudu dipimpin. Dua nomor ketilu huron kudu nu merdeka. Eueuh di urang mah nun teu merdeka. Ulah abid sebab abid mah dimiliki ku batur ku sayidna kudu merdeka. Urusan merdeka di urang mah kabeh merdeka. Adapun Kanjeng Nabi pernah nyarios isma'u wa ati'u wa in amara 'alaikum 'abdun habasyiy. Degekeun, tuturkeun, sanajan nu marentah ka maraneh kabeh 'abdun habasyiyun,
Andai kata seorang abid bangsa Habasya, ia tiafa mahmulun ala goiril imamatil uzma, ima ditujukan ke pemimpin lain, pemimpin agung lain RI 1. Cukuplah jang RT, cukuplah jang RW. Andai kata jelema nu daekeun aya ge abid RT jadikeun abid, aya ge abid RW jadikeun abid, dulur-dulurna lurah lah. Ai jang RI 1 tetep teu beunang. Jadi ulah disa kompet daunkeun hadis ieu isma'u wa atiu wa in amara alaikum abdun habasiyun. Eta mah jang kepemimpinan di bawah, adapun di atas tetap temena. Masya Allah. Nomor kaopat, zakaron kudu lalaki milih presiden temenang cewek, gubernur temenang cewek, bupati temenang cewek, kudu lalaki. Dia tepergoya temakanan mukhalatatir rijal, sebab pemimpin tea nyana ngabogaan wilayah sawilayah nyana. Presiden RT RI 1 nasional, gubernur provinsi, bupati sakabupaten, camat sakecamatan, ieu kan perlu mukhalatatur rijal, mukhalatatun nas, campur gaul jeung manusia. Ketika anu dibahas tak kudu di kantor, ketika anu dibahas tak kudu di lapangan, ketika anu kudu dibahas tak di masjid, ketika anu kudu dibahas tak di majlis taklim, ialah mukhalatatir rijal, mukhalatatin nas, ngabutuhkan campur gaul. Ketika kudu campur gaul leluasa, temenanglah awewe, sebab ketika aya urusan di masjid, cewek gubernurna sedang hayam. Coba tak mah. Mohon maaf pada masyarakat, kali ini maulidan tidak bisa dihadiri oleh Bapak Bupati Ibu kita sebab dia sedang nipas. Hei, enggak ada yang ngejariji Bupati nipas. Tekan tuh bagus. Ya, nyana maksakan ke masjid haram. Iya, sedangkan diurang kau mau diurang makapang loba jasa kegiatan masjid. Ya rajaban, ya maulidan, berbagai-bagai pengajian. Lamun milih pemimpin awewe, maka tesa kudu lalaki. Mentek kadedengekeun bae kiai di Banten ngomong waktu dek milih atut, kiai cenah ulah sok sambarangan eta nyurahkeun teu meunang pamimpin awewe. Eta mah teu meunang pamimpin ge salat caknyana, aing nagara mah tupan lain salat. Teu dijawab ku kula. Teu dijawab. Geus urusanna baca bae kitabna aja kiai bisa maca kitab. Aya kiai na ge hirup kana kuar. Sisinun ge sok kula. Barang atut di penjara. Nyana haju menta hampura. Iya itu guru kakulang itu. Salah naon tuh jangan jentu. Yang itu salah itu dosa. Tapi ya jahan sehat salah kain. Itu masalah. Kehadis kanjeng Nabi. Kadi itu ke Madinah. Kadi itu ke Madinah menta hampura. Nah kadi itu ke Madinah. Sugan becan datang ke Madinah. Kapal ditu. Iya cek kanjeng Nabi. Lai yufliha qaumun walau amrohum imra'atan. Hadis sahih. Mual sama sekali bahagia. Make bahasana ge lan. Cek budak pondok pesantren mah waktu urang eukeur narkib lan huruf nas nasab, huruf napi nasab istiqbal. Pohara eta. Lan huruf napi nasab istiqbal. Berarti ieu mah pohara aja semual na ge moal na deui belah ditun moal 5 kilo ti moal. Pohara jasa berarti moal jasa. Mantak ngalugotan age urang keur mimitian ngaji jurumnya ora pisan-pisan. Teteh make pisan-pisan, ora pisan-pisan. Beuh. Jadi usuk urang mah suama sekali. Namun di Jogja mah suama sekali. Waduh. Eta ora pisan-pisan moal bahagia. Sama sekali masyarakat nu masrakeun urusanana ka awewe. Mantak Banten setelah dicekel ku awe kos kieu kaayaanan. Kiai nu ngadukung ka atut di nyanak suari nu geus ngarasakeunana. Hiji dibere pararusing bae. Nu mantak teu bere pararusing geus nu merean duit masalahna.
Kedua, eta lantaran nyana katulah ku ucapan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakali deui kadekeun bae batur nu teu ngaji, urang mah nu ngaji. Ande kata aya pemilihan umum di mana bae, bupati, gubernur misalnya, presiden, aya awewe ulah dipilih. Haram. Dinteu sah. Geus urang mah kajeng lalaki bae. Cenah malakana kuru kajeng kuru. Orang suntik mati ke. Aduh. Tah eta sih ada tah nu kamari ngajakan ka atut. Ye kudu istighfar minta ampura ka Kangjeng Nabi kabelar dituna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Teu meunang syarat ka hiji agama Islam. Syarat kedua mukallaf. Syarat ketiga merdeka. Syarat keempat awewe. Iya, awewe. Lalaki tu siapa nak dukung? Gesian es bunga tak? Awewe mata menang. Ya, ya Allah. Lima mujtahidan. Wallahu a'lam.